Bismillahirrahmanirrahim. Wakhtaro jam'un minhum. Wakhtaro sareng parantos milih saha jam'un ulama loba minhum ti sawarehna itu jam'un. Lain kitu. Minhum eta tetap ti sawarehna itu jam'un te al-adro'iyu ari Imam Adro'i wal Ghazali'i sareng Imam Ghazali. Wa khoruna sareng pirang-pirang anu sejena. Milih kaula ba'dil malikiyati kana kawal sawarehna madhab maliki. Ida pakidat dimana-mana eueuh atawa sepi naon al-adalatu sifat adala. Wa amma jengge sumarambah alias umum naon al-biskupa sekodo tah ngahukuman. Saha al-hakimu hakim bisa hadatil amsali kalawan nyaksianana kana bangsana itu bisku. Pal amsali tului ka bangsa nadai lidororoti karana madarat titik wal adalatu sarang ari sifat adalah tata hakku etanya ta itu adalah teh bijitina bikulli kabirotin kalawan ngajauhan sakur-sakur dosa anu gede min anwa il kabairi nyatana tina pirang-pirang warnana pirang-pirang dosa gede kal kotli sapertikeun maehanana jalma wazina sareng zina wal kotbi sareng nuding zina bi sareng nuding bihi kana itu zina wa aklir riba sareng ngadahar riba wa malil yatimi sareng ngadahar harta anak yatim wal yamini sareng sumpah al gomusi anu palsu wa syahadati zuri sareng nyaksianana bohong atawa saksi lacutnya wa bah sil kaeli sareng nguranganana tim takeran awil wazni atawa timbangan waqat irrahimi sareng megatkeun kabarayaan wal firori minazahfi wal firori sareng kabur minazahfi tipang perangan bila udrin kalawan teu aya udur wa ungku kil walidaini sareng doraka ka indung bapa wagos biko drirub idinarin jengagasab ukuran saparapat dinar watakwiti maktubatin sareng morotken atau ngalepotken sholat pardu itu sholatnya watahiri zakatin sareng ngahirken zakat udwanan karena arah-arah ngahaja wanamimatin jengadu-ngadu wagoyriha jeng lianti itu madkulot minkul li jari matin nyatana tina sakur-sakur dosa atawa kajahatan tuk zinu anu mere nyaho itu jarimah bikil latik tiro si murtakibiha kalawan saetik tetegenanana anu minggawena itu jarimah bidini kana agama warikoti dianati sareng lemah ka agama anana wajtina bi isrorin jeung ngajauhan tina nganggerkeun ala sogirotin kana dosa letik au sogo iro atawa pirang-pirang dosa letik bi ala tagliba korekaan yen tengalin dih naon to'atuhu to'atna itu si jalma sogo irohu kana pirang-pirang dosa letikna itu jalma